Ah, mananya itu tukang PMP teh, lapar yuk. Can ka dieu we si Mang teh. Yang untuk katel gue minyak nak kamu mah yuk. Lapar orang teh. Sarwa abi oge lapar nungan tukang PMP. Masak lain meli PMP wae. Masak kayak kamu tinggal di dapur minyak kau yuk. Yuk hungkul ayo sosodok hungkul. Atuh kali masak sorangan. Yeh, gunaan aja jadi pemajikan ya non, masak. Anien, ngadaguan PMP kayak, engke disiapkan yang kamu. Kamu sok anger rese PMP muli wae geus. Naon euni gane? Asa tongtra ulah poe teh keluarga apa saya wis geun. Keluarga apa saya anjing. Eueuh tapi ka mana anjir? Jalan. Ka saya mah di jero. Jalan wae. Apa leukeun ka imah bae teh. Sahab ye, moal jauh. Tetangga nu rada geo ye. Malang tenan bieu. Tua gebret teh. Meniru was. Woi, Diki. Nah, ganeng atuh, wis mangke. Ganeng-ganeng noy, ngalungkeun aku aja bieu. Nah, urang mah tadi ge, keur menonton TV. Saha rek jurik? Nya teh teu apa urang menonton TV. Jadinya nonton TV. Beluduk, nonton TV tetehnya nonton suasa, nonton subasa apa? Apa teh? Anu tenang anu subasa. Lari. Tuh, saha meureun? Saha deui ngalungkeun itu da? Jauh. Nya jurik, beureun mah kasalametan ge. Nges. Jadi awu jurik. Nges di selamatan. Dah ini makanya siun kena tetangga daripada jurik mah. Nah, mon. Eta jurik mah. Timul ke. Lebok. Di timul ke kue lem urang mah. Siun dor. Siun. Ieu sih mah parah. Dieur dina mah teh. Ah. Ah. Urang. Tetangga.